para santri sekalian, semoga kalian semua menjadi orang yang dipilih oleh Allah untuk melanjutkan perjuangan para ulama. Karena jujur bahwa tidak ada pendidikan yang lebih kuat membentuk karakter sejelas, selugas, sedisiplin lembaga pondok pesantren. Dan ini pernyataan bukan dibuat oleh sekedar seorang mubalik, seorang dai, profesor doktor, pakar sosiologi yang masyhur di negara kita, Dr. Imam Prasojo, mengatakan bahwa boarding school itu sesungguhnya mengadopsi metodologi proses pembelajaran di pondok pesantren. Jadi yang pertama kali ada pendidikan dengan model boarding school, di mana siswa tidak dibatasi jam belajarnya, hanya dibatasi oleh ruang istirahat. Waktu istirahat itu hanya ada di pondok pesantren. Ini diakui oleh para pakar pendidikan, pakar sosiologi di negara kita. Maka jangan aneh kalau pesantren semakin hari seolah-olah diberi ruang istimewa, seolah-olah diberi kesempatan yang berharga. Tetapi kita kelompok pesantren yang tinggal di pesantren justru harus lebih waspada menyikapi situasi ini. Saya jujur, saya bahagia ada undang-undang pondok pesantren, ada peringatan hari santri, ada Perda Jawa Barat tentang pesantren. Jujur, sebagai manusia biasa, saya merasa bahagia. Tapi di balik kebahagiaan itu, saya masih ingat pernyataan seorang ulama sufi di Banten. Hati-hati pesantren. Kalau langkah kalian tidak hati-hati, malah cenderung melakukan kapitalisasi terhadap lembaga pesantren, berlomba-lomba seolah-olah santri banyak menunjukkan kualitas, menunjukkan pengaruhmu dan kepengikutan adalah menjadi tujuanmu, maka sesungguhnya engkau sudah terjebak pada dimensi materialistis. Maka saya jujur, saya kagum terhadap guru besar kami di Banten, Mbah Dim. Ketika satu waktu ada seorang kiai dengan santri 2000 Fulan bin Fulan di luar Jawa Barat datang jarah kepada beliau, mohon doa kepada Mbah Dim. Mbah Dim itu punya tradisi luar biasa. Satu malam satu Quran khatam tarawihnya 30 juz itu hanya satu malam beliau baca. Guru mulia kami di Tasik, Abu Ya Abdul Qadir Mama Ending Musa Kawalu, pernah ikut tarawih bersamanya, hanya kuat pada rakaat ketiga dan keempat, seolah-olah kiblat terbalik karena saking buyangnya kalau satu malam harus khatam 30 juz. Subhan sunting ulama agung dan pesantren dia jenang teh santri nage ngarepu naon cenah ngarepu wah atas pesantren agung gaduh santri ngarepu foto nage araragung dipasang di mana-mana. Ada saya gitu terus al-alim al-alamah al-pukat gitu. Sunting kasebut teh Abuya, saya mohon doa karena saya ngurus pesantren. Berapa santrinya? 2000 lebih. Wih, kata Abuya, hebat amat. Hebat Ditanya oleh Abuya dengan bahasa diplomasi, itu yang ngajarnya sopo? Ngajarna sah. Loba amat santri kumaha ngajarna? Ih cenah aya pengurus titah ngajar, batur di luar titah ngajar, sagala diaktifkeun di luar digaji. Cuk Abuya jawab, ih nipu itu kamu katanya. Ngabobodo eta ka umat gitu. Masya Allah. Hari ini pesantren
Saya bangga kalau punya santri 5.000, 7.000, 12.000, bagus untuk dakwah, untuk syiar. Tapi hati-hati di balik jumlah santri yang sifatnya kuantitatif, jumlah besar. Hati-hati godaan-godaan, hati-hati keterlibatan-keterlibatan yang mestinya tidak diikut sertakan, malah diikut sertakan. Nauzubillahi min. Ulah bunga kuloba santri, saur guru-guru kuring, ulah bunga kuloba santri. Hati-hati. Salah mentos di al-mukirum kan, selain al-mukaram nih. Tos medengkreng gitu. Seolah-olah lempang kamana ge eta santri 20.000 teh mimilu kena tonggong. Waduh, di sauran di jalan dicalukan ge moal ngabaler teh. Bang wade ka mana lempeng we gitu. Tadi ajengankeun mah gitu. Waduh, make kudu gelar ge sirah kodas gitu. Waduh ya. Masa hati-hati. Tas kan wios. Kopi yang lain cai susu akang mah. Terus tepati sedap kena susu. Terus bosan gitu. Terus rada pewat gitu. Ku kopi mah rada jag-jage gitu. Tas. Tapi juga kita harus sadar, bangsa ini harus sadar, masyarakat ini harus sadar peran penting pondok pesantren di dalam proses mencerdaskan bangsa, menjaga negara, bahkan mengawal negara sampai dengan merdeka. Itu perannya lebih banyak kelompok pesantren dalam upaya bertanggung jawab kepada bangsa dan negara. Nyai barudak santri neng terang RA Kartini pan diajarkan di sekolahnya RA Raden Ajeng Ahli Raden Ajeng Kartini boga mamang jadi bupati di Demak Bintoro tahun 1818. Anjeuna jadi bupati di Demak Bintoro hiji waktu ieu bupati Mamang Kartini ngayakeun pangaosan rutin di pendopo nu ngawurukna Sesoleh bin Umar nu masyhur Sesoleh Darat di Semarang. Janten pangaosan di pendopo teh kapungkur di sumpingan nu ngawurukna Syekh Soleh Darat. Kin Syekh Soleh Darat gaduh murid 3 anu masyhur. Hiji Syekhuna Mbah Hasyim Asy'ari, 2 Syekh Tubagus Ahmad Bakri bin Tubagus Sayyidah Sempur Palered Purwakarta, kenging tasawufna ku ama Sempur, kenging pergerakan aku Mbah Hasyim. 3 tokoh pencerah di negara urang, tokoh pergerakan nu ngadirikeun Muhammadiyah namina Ki Ahmad Darwis nu engke digentos jadi Ki Ahmad Dahlan. Dididik ieu teh ku Syekh Soleh Darat di Semarang. Syekh Soleh Darat sok gaduh pangaosan di Demak Bintoro ari di Semarang ka Bintoro kantun ngalangkungan daerah anu teu pati tepih, kira-kira perjalanan ayeuna mah ngan 2 jam geus nepi ka Demak teh. Sumping di Demak di pendopo ngayakeun pangaosan. Kaleresan nuju nyurahkeun surah Fatihah. Naon surah naon cenah? Tafsir surah Fatihah. Da ieu pentingna tafsir. Teras dijelaskan ku Syekh Umar dikupingkeun ku Bupati Demak Bintoro alona bupati jenengan Raden Ajeng Kartini milu ngupingkeun. Milu naon cenah? Ngupingkeun. Nah, jadi ngaji teh aya 2, aya melalui langsung sifatna sorogan nyepeng kitab ngalugot, aya nu ngaji denge di urang mah lolobana ngaji denge. Nya alhamdulillah daek keneh ngaji sakitu oge. Alhamdulillah kersa keneh pangaosan. Itu sakitu oge wios ngaji kuping ge. Barang nuju nerangkeun Fatihah ka hartos ieu Raden Ajeng Kartini. Terus naros ka Syekh Soleh Darat diwalor kalawan ka hartos penjelasan Syekh Soleh ka Raden Ajeng Kartini pan maklum urang Jawa baheula mah baheula jangan menak-menak di Jawa tong aneh di Jawa mah sapali pasantren ageung teu jauh pusat kajawen tong aneh di Jawa mah da kitu budayana. Maka ketika Raden Ajeng Kartini paham soal Fatihah, daya pemikirannya semakin cerdas, semakin terbuka tentang pengertian surah Fatihah. Nyuwun sewu, orang Jawa itu nyebut Fatihah saja, masyarakat kampungnya bukan Fatihah tapi petekah. Ulah disalahkeun da barodo.
Lamun santri kitu we mah belegug santrina. Jangan disalahkan, tapi juga tidak perlu dibela habis-habisan. Karena harus diperbaiki. Saya sepakat dengan Gus Muafi ketika ngomong ini bicara tradisi, sastra linguistik di tingkat lokal, tapi juga tidak harus jadi pembenaran untuk selamanya membaca Fatihah dibaca peteka gitu loh. Kalau memang udzur lisannya, kalau memang dia udzur tidak mampu mengucapkan Al-Fatihah, malah mengucapkan Al-Fatihah wae, baru dimaklumi. Tapi ketika belum udzur, bukan dilegitimasi dan dikuatkan untuk dibenarkan Fatihah itu sama dengan Fatihah. Jadi ulah kabablasan. Geus balik deui santri Al-Jauhar, hayo. Lain tukang ngawahan wae. Lain tukang sesepak wae. Santri Al-Jauhar mah nyepak dina waktuna. Ngawahana keur nyepak. Teu tiap waktu sesepak wae. Ngan teu cicing neangan tanaga keur nyepakan kamungkaran. Itu Al-Jauhar. Kenapa? Karena Al-Jauhar dibangun oleh tradisi ilmu. Berjuang itu harus dibangun dengan tradisi ilmu. Lo nggak bisa berjuang tanpa ilmu. Kecuali Anda menjadi pasukan biasa, menjadi prajurit tidak terlalu pandai dalam ilmu agama, tidak terlalu pandai menguasai metodologi perang. Prajurit tahunya hanya tunduk kepada putusan komandan, melaksanakan setiap seluruh perintah dari komandan. Kecuali Anda mau jadi prajurit. Al-Jauhar ini kelasnya bukan prajurit, ini adalah komando besar dalam pergerakan perjuangan umat Sandi Siangis. Jadi pakai ilmu. Manta kuring di mana-mana nyarita sing sabar sabar. Sewaktu-waktu kudu jiga pelukis Patinosidin pakai jurus Patinosidin. Sewaktu-waktu make jurus gapleh dorong, gunakeun gapleh dorong. Sewaktu-waktu make jurus budak sekolah SD ini udu ini Budi. Iwan adik Budi. Yana gondrong endut. Misalkan. Enggak apa-apa. Karena perjuangan itu butuh metodologi. Dan ingat, dalam Islam perang itu bukan tujuan, qatlu itu bukan tujuan. Tujuan daripada semua yang dilakukan upaya dakwah oleh umat Islam sepanjang zaman sampai akhir zaman, tinggal bitang Kangjeng Nabi dugi ka umat akhir zaman, tujuannya lain pasea, lain pagedrug, lain perang, tapi tujuan utama hatta la takuna fitnah wa yakuna dinulillah, terjaganya akidah, terpeliharanya tauhid kita, dan terciptanya ketentraman orang melaksanakan syariat agama Islam. Maka hati-hatilah mempergunakan senjata yang bersifat media. Hati-hatilah berkata-kata, hati-hatilah bersikap dan memberikan pandangan. Bukan berarti Anda pengecut dan lari dari pertempuran, tapi gunakan strategi dan jurus kekuatan agar tujuan utama hatta la takuna fitnah wa yakuna dinulillah tercapai di negeri ini. Amin ya robbal alamin. Hati-hati. Posisi umat Islam ayeuna engkang bungah abdi mah akang moga-moga sing panjang usia. Dari kuno wani mah urang teh moal beak aya wae nu warantun berjuang dina agama mah, tapi kuring teh aya ka melangka keung mah. Lamun ieu nu wani umat Islam jumlahna seueur, para pejuangna seueur, ari pakihna ai alimna eueuh, ieu pibahayaeun kana perjuangan urang. Mutlak perjuangan kedah ngagaduhan jalmi alim. Mutlak kangge ngarakeun perjuangan urang ti ayeuna dugi ka payun. Sim kuring jeung keluarga besar di Pandeglang emut kana cariosan guru di Kadukawa nya gurunya emang sim kuring. Saur Abuya Sanjak ieu bahasana. Yeuh nu tukang main po diajar main po sing po kana jurus silat ngan kade diajar salat maka aing. Eta teh cek Abuya Sanja. Sok diarajar main po ka abah anu sok jurus naon kuasai dina silat teh ngan sia mun hayang bener salat diajar maka aing salatna. Tah nu kesing kuring ka Bandungan ayeuna kunaon urang dipojokeun wae, dipojokeun.
sebab sakapeung sok aya overacting di pihak urang, tukang guru silat kayak tukang guru sholat. Sabalikna di urang ge loba nu bisa ngawuruk sholat kalangka ngawuruk silat. Awa di urang ge seueur tah para mukimin lamun urang maot wasiatkeun ka keluarga engke sorban bapak, batik bapak, sarung bapak ulah dibikeun ka jelema teu beuki salat ya. Sebab ternyata teh akang abdi mendak mankul ngaos di Mabuya Ending sing horeng barang nu dibikeun teh ditanyakeun tiap peuting di langit dunia kun tos maot. Aya 12 pertanyaan ngan di antarana eta naroskeunana. He jalma nu baheula barang eta teh milik kaula nu dibikeun ku ahli waris kaula ka anjeun sebagai hadiah nu ganjaranna keur kaula. Nah ari anjeun meuni teu inget ka kaula hadiah-hadiah acan tiap peuting lagi hadiah ka urang teh. Mantak mun gaduh almarhum barang ditinggal ulah dipasikeun ka jalma sembarangan, kudu minimal ka tukang salat, ka tukang ibadah. Ulah padu mere teh. Kitu sanes. Sanaos tetap jadi ganjaran, tetap jadi ajru. Ngan persoalanana eta teh kan tirkah ti almarhum begitu geletuk maut biasana rengse tujuna atanapi rengse ngalaksanakeun atakah sugro atakah kubro sok dibagikeun teh wayana babagi barang almarhum nu jadi tirkah kaluargi wayana pasikeun ka jalma nu sok ibadah atuh ayeuna teh ningalikeun ti langit dunia teh almarhum Kang Pupung teh. Muga-muga we pala putrana sing tiasa neraskeun almarhum. Santrina ngalalet ngaos ayeuna nuhun barudak ceuk Kang Pupung teh ayeuna teh di barja teh kitu diilieun teh. Geus simpulkeun panjang-panjang teuing sareng santri bismillahirrahmanirrahim. Ai Al-Qur'an teh wahyu ti Allah. Di antara kitab suci nu masih terjaga dugi ka dinten kiamat adalah kitab suci Al-Qur'an. Ari jumlah wahyu Allah ima nu jadi kitab wa ima mangrupi suhuf jumlahna seueur pisan. Kabeh nabi jeung rasul nampa wahyu ti Allah. Ngan teu kabeh wahyu Allah tercatat, terjaga, terdokumentasikan. Bujeng-bujeng kitu Kangjeng Nabi hiji waktos ngaoskeun sapalih ayat Quran diuninga ku sahabat. Begitu ditaroskeun deui ku sahabat ka Nabi, Nabi didamel hilap ku Allah sehingga eta wahyu nu tos lungsur henteu lebet kana sajumlah kitab suci Al-Qur'an nu 30 juz. Intina eueuh nabi nu nganggur komo rasul pasti dibekelan wahyu ku Allah. Ari ngaran wahyu i'lamullahi ta'ala linabiyin min anbiya'ihi bihukmi syar'in au nahwihi. Ngaran wahyu teh pemberitahuan ti Allah, ilmu ti Allah pikeun ka nabi ti pirang-pirang nabina Allah mangrupi hukum syara atawa nu sarupa jeung hukum syara. Kabeh eusina wahyu teh undang-undang Allah. Setiap undang-undang pasti aya amar, pasti aya nahi, pasti aya wa'ad, pasti aya wa'id. Nabi teh
mawa hukum, ajengan teh pelanjut para nabi, maknya teu mawa hukum, maknya teu meunang nerangkeun hukum. Ari ka nabi iman, ai ka pelanjut nabi maseaan. Blon siapa? Lah iya mau balik aja datang kemana-mana ceramah bawa misi, bawa materi untuk disampaikan, untuk menyampaikan mau'izatul hasanah. Manya aya nabi nganggur teu bawa nanaon siapa kos nu burung pikiran teh. Gitu ha. Nabi Adam menang wahyu ti Allah, artina narima hukum ti Allah. Nabi Idris nampi hukum ti Allah, kabeh nabi sumawana rasul nampi wahyu ti Gusti Allah, nampi wahyu ti Gusti Allah. Eta mah rek jadi rasul, rek teh jadi rasul nabi wungkul pokona mah sakur nabi komo rasul pan nabi wa insanun uhiya ilaihi bisyar'in wa ilam yu'mar bi tablighi fa inumi rabbi dari kafarusulun. Anapun ai para nabi, para rasul nampi wahyu pasti mutlak narima wahyu ti Allah. Geuning cenah pamiftah mana bukti? Nah, apa eta dihikayatkeun ku Allah dina Quran? Dinaon cenah? Dihikayatkeun ku Allah dina Quran. Bahwa kabeh nabi rasul nampi wahyu ti Allah, ngan wahyuna bilisani kaumi, ngangge lisan kaumna. Sekalipun aya pendapat ulama bahwa kabeh kitab suci mangrupa naon wae kitab sucina, kabeh rek suhup rek kitab suci, kabeh oge cina berbahasa Arab. Tapi ieu teh pendapat kirang ron teu rojeh, sabab anu rojeh mah bahwa wahyu nu berbahasa Arab mah adalah kitab suci Al-Qur'an. Eta kitab suci cenah eta pamiftah geuning ku Allah diuningakeun dina Al-Qur'an bahwa Nabi Sulaiman waktu ngirim surat ka Ratu Balqis teh ngangge basmalah. Eta mah dihikayatkeun ku bahasa Arab. Belum tentu Nabi Sulaiman bismillahna make bismillah bahasa Arab. Kos urang nyaritakeun pawayangan Semar Badranaya Yudhistira make basa Sanskerta, dicaritakeun ku bahasa Sunda nu ayeuna. Belum tentu Semar jeung Arjuna baheula ngomong ku Sunda, buang ngomong bahasa Cina. Gitu. Maka hasil para ulama sim kuring ngiring kena ijma para ulama. Awas ulah gagabah kena ijma, ulah disulayaan komo diruag. Sebab lamun ngaruag ijma hukumna kufur, ulah gagabah. Tos simpulkeun kabeh nabi nampi wahyu ti Allah. Setiap wahyu eusina undang-undang Allah, ngan teu kabeh wahyu Allah tercatat, teramankan, terdokumentasi. Yang teramankan, terdokumentasi abadan abada hatta yaumul qiyamah hanya Al-Quran. Sehingga Al-Quran adalah mukjizat terbesar bagi Rasulullah. Luar biasa. Al-Quran wae anu teu tercatat. Nabi tos uninga, Nabi tos nguningakeun ka Umar bin Khattab ka sahabat-sahabat naroskeun deui, Nabi teh duka cenah. Teu kantos wahyu nu eta. Maka kusebab Nabi memberikan jawaban seperti itu teu dikelebetkeun dina kitab suci Al-Quran. Sekalipun Umar bin Khattab beliau menghafal terhadap wahyu tersebut yang pernah dibacakan oleh Rasulullah SAW. Jadi betapa hebat Al-Quran sebagai mujizat. Belum kita bicara nasah mansuh, belum nasah mansuh juga terdapat konsep apa yang dinasah, apa saja yang dinasahnya. Apakah perkara tilawah sekaligus dengan hukum tilawatan wa hukman, atau tilawatan la hukman, atau hukman la tilawatan, atau hukman la hukman la tilawatan. Seueur geus ari panjang teh urang anggesan. Simpulkeun barang bismillahirrahmanirrahim. Al-Quran teh lain dongeng, lain komik, lain koping ho. Al-Quran teh panduan hirup anjeuna sehingga kenging ngajamu wahyu-wahyu Allah nu memehna diturunkeun ka para nabi jeung rasul, dihijikeun dina Al-Quran sehingga Al-Quran tiasa berasal tina kata
bermakna ngumpulkeun. Al-Qur'an ge gaduh jenengan seueur ku mulia-muliana nu di jenengan. Ismul karimna Al-Qur'an, ari sebutanana di luarna seueur pisan. Aya Az-Zikr, aya Al-Furqan, aya Al-Kitab, ngan lain Al-Fuqat. Puncakna Al-Qur'an muntos jadi Al-Furqan. Eta mah misah nu hak jeung batal, sing sabar da pasti terjadi. Ayeuna mah jigana kakarak sebagai Al-Hadi, petunjuk. Engke lami-lami dijamin ku Allah bakal tiba Quran sebagai masa furqan sing salobar. Candugi kena furqan teu acan ayeuna mah wayahna wayahna sing sabar, sing garetol ngaji, sing garetol ibadah, sing garetol ngiring jeung para ulama. Insyaallah lamun geus tumiba kena Al-Furqan nanti akan terlihat mana badut-badut, mana wayang-wayang, mana golek, mana dalang, mana pengkhianat, mana bejurang, mana asli, mana kawe, mana palsu, mana orsinil. Bakal numrah dina pase Al-Furqan kedeung deui 4 tahun lah insyaallah. Ti ayeuna 4 tahun, amin. Ya robbal. Hitung we tina kebangkrutan, karena tina kejatuhan 1924, 1824 hancur. Naon nu hancur? Tanyakeun ka guru urang sadayana na buku sejarah. Tingali ka buku guru-guru sejarah, taroskeun aya naon peristiwa di Timur Tengah 1924 di Eropa terbentang sampai ke Timur Tengah. Ada peristiwa apa? 1924 kemudian dikompilasi, dikaji berdasarkan hadis akhir zaman. Setiap 100 tahun sekali di ujung penghujung 100 tahun akan terjadi al-mujaddid, akan pembaharu akan muncul. Artinya pembaharuan kejayaan Islam akan terjadi. Berarti ini sesuai dengan apa dalam fase-fase Al-Quran, sehingga Quran ke Kangjeng Rasul tidak diturunkan sekaligus. Yang diturunkan sekaligus kepada oleh Allah ke langit dunia atau Baitul Izzah itu adalah berbentuk 30 juz sekaligus, tapi ke Nabi ditingali proses kebutuhan kondisional. Maka begitupun orang menghadapi situasi ayeuna sing taliti ieu teh kondisi kumaha, sesuaikan dengan kondisi-kondisi yang ada dengan tidak mengabaikan nilai-nilai prinsip Al-Qur'an. Insya wah pokoknya mah jelema nu ngaji tafsir mah ulah gagabah, ulah dianggap ringan hese. Sim kuring mah yakin jelema nu geus milu pasaran tafsir soi mah lain jelema edel-edel. Pokona mah calon ajengan kabeh, amin. Eta mah komo eta nu garondrong buukna nu loba kutuan. Ya barudak dengekeun tiba heula lagi Al-Jauhar mah mana tikohna eueuh nu ngelehkeun. Ilmu mantek, ilmu bayan, ilmu ma'ani eueuh nu ngerekeun ka Al-Jauhar. Tiba heula ge unggul dina bidang ilmu eta, tiba heula ge mantak garondrong teh koclak kujuman teh. Ulah gagabah. Sia teh kudu atoh jadi santri Al-Jauhar teh barudak. Alhamdulillah. Eueuh ti dituun aya santri Al-Jauhar make mundur ti pakalangan. Allah. Komo saukur titah ngawuruk, komo saukur titah naon ngajar santri, ngajar masyarakat. Lah, santri Al-Jauhar boro-boro tu tanah akan berkat tua boboko ge jadi. Insya aing percaya aing. Pokokna mah santri Al-Jauhar mah mun kelobaan mah warani we. Panggil we jeung aing paduduaan sararopan. Ai kena tabligh akbar boro-boro kawin ka Habib geung heureuyan urang deui. Boro-boro ai panggil pareup-pareup sarapan. Katingali buku tuanna teh. Insya
Tos Nyai Ujang khusus ke santri repeh alumni anu aragang repeh ya budak santri sarang budak santri. Bismillahirrahmanirrahim. Quran teh hukum-hukum ti Allah ulah jiga Bani Israel baheula Israel dibere hukum ti Allah embungeun ngahukuman ku hukum Allah sehingga dihikayatkeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'an maranehanana nu baheulana nepi ka satuluyna embungeun dipake kana hukum Allah atuh kafir teu asa-asa jelema embung diatur ku hukum Allah tiba heula nepi ka modarna embungeun ingkar kana hukum Allah teu asa-asa kafir hukumna eta mah baheula Bani Israil bahula geus tong di ulah dibabaca deui kenal Ibrahim bil abdi wal bisri ulah geus ngararti eta mah geus ngararti baheula naon cenah baheula nepi ku Gusti Allah sia teh cenah embung-embung teh diatur ku aturan Allah geus cenah sia makasih kafir gitu mantap kafir teh ulah diganti ku non muslim kade eta teh nang milih Gusti naon nganimbakeun ilmu ka ieu tempat ieu pasantren dijagi diraksa ku Allah dugi ka dinten kiamat oge kaluargi anu dikantun raka-rakana rai-raina putrana sadayana dipasihan katabahan kasobaran pala putrana muga-muga dijenengkeun janten ulama penerus ieu pasantren bi barokati ummil Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya amin. Abdi ngahaturanan insyaallah ke uleman resmi sumping ke Al-Jauhar duka dina sasi November akhir tadi aya pelatihan khusus di Bumi Pribados lamina 2 dinten 2 wengi ngan pesertana screening dibatas hanya 25 orang dibatas akan dididik tentang ilmu-ilmu khusus terutama tentang ilmu berkaitan tata negara berkaitan undang-undang melatih bagaimana cara menulis membuat jurnalisme membuat apa yang harus diucapkan di media sosial, bagaimana cara mengkritik yang benar, bagaimana keras tapi tengah bahayakan, itu nanti akan ada pelatihan di tempat Pribados 2 dinten 2 wengi insyaallah Al-Jauhar abdi payunan pun guru insyaallah ajang gaduh jatah dibatas tiap pasantren hiji kangge Al-Jauhar mah insyaallah dugi ka 3 urang insyaallah. Saha pematerina sanes abdi Kang aya orang-orang penting, aya orang-orang ahli perjuangan, aya orang ahli hukum, aya orang ahli sosiologi, aya orang ahli jurnalis, insyaallah kedidik khusus. Informasi ieu doakeun Kang abdi sareng tokoh-tokoh nuju ngadamel blog kabar pesantren di mana pesantren di Jawa Barat sareng Banten nuju disusun ku Pribados sareng tim pesantren-pesantren akan kami naikkan beritanya, akan kami liput sanad-sanad ilmunya tanpa memetik iklan 1 sen pun karena itu blog atau napi berita itu bersih tina iklan kangge ngahindar tina kecemburuan sosial sakitu ti Pribados sawangsulan dina dahapunten Pribados teu tiasa nyarios sakumaha biasana margi ieu tempat guru-guru Pribados hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.